Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langkung tipayun hayu urang panjatkeun puji sinareng syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa Taala anu parantos maparin rahmat sareng hidayahna ka urang sadaya. Teu hilap sholawat sinareng salam mugia salamina dilungsurkeun ka junjunan urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka keluargana, ka sahabatna, dugi ka urang sadaya salaku umatna. Amin ya robbal alamin. Bapak miwah Ibu anu ku sim kuring dipihormat, tepangkeun wasta abdi Fazrin Putri Ayu Mulyadi ti kelas 11 MIPA 6 SMAN 1 Majalengka. Dina danget ieu sim kuring bade ngadugikeun biantara ngeunaan budaya basa Sunda. Ngamumule budaya basa Sunda mangrupa kawajiban urang sadaya salaku urang Sunda, utamana kanggo abdi sareng rerencangan sadaya anu mangrupa rumaja generasi muda. Indonesia miboga ragam bahasa, salah sahijina nyaeta basa Sunda. Basa Sunda mangrupa ciri khasna urang Sunda. Basa Sunda jeung budaya Sunda teh deket pisan hubunganna. Lamun urang ngagunakeun basa Sunda anu reueus dina sapopoena, eta teh sami jeung urang ngamumule budaya basa Sunda. Nagara urang nyaeta nagara Indonesia miboga Pancasila anu mangrupa dasar nagara. Ayana Pancasila bisa jadi beungkeutan urang sadaya. Indonesia oge ngabogaan moto Bhinneka Tunggal Ika. Sanajan beda-beda kabudayaan, tata kahirupan oge, tapi tetep jadi hiji tujuan. Jalmi jaman ayeuna mah tos jarang deui anu nganggo basa Sunda dina sapopoena kusabab gengsi ngagunakeun basa Sunda, padahal aranjeunna lahir jeung cicing di lembur Sunda. Lantas, kumaha carana sangkan basa Sunda teu luntur? Sim kuring aya saran kanggo aranjeun cara ngamumule basa Sunda. Anu kahiji, ngenalkeun basa Sunda ka barudak jeung incu anjeun salaku generasi bangsa. Ngajarkeunna basa Sunda anu reueus sanes basa Sunda anu kasar atawa anu teu bener. Seueur barudak jaman ayeuna anu salah ngagunakeun basa Sunda. Anu digunakeunna basa Sunda anu teu raos didangu atawa basa Sunda anu kasar. Anu kadua, ngalingetkeun rasa gengsi pikeun ngagunakeun basa Sunda. Urang sadaya kuduna isin lamun teu tiasa basa Sunda, padahal arurang teh lahir di suku Sunda. Anu katilu, ngabiasakeun nganggo basa Sunda dina sapopoena. Ulah sok nyebut teu tiasa, lamun dibiasakeun mah engke ge jadi tiasa. Basa Sunda milik urang sadaya, milik urang Sunda, ulah sampe leungit budayana. Hayu urang lestarikeun budaya basa Sunda. Mung sakitu wae biantara ti sim kuring, hapunten bilih seueur kalepatan dina kata-kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.